A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qala qailun minhum la taqtulu Yusufa wa alquhu fi ghayabatil jub. Wa alquhu fi ghayabatil jumbi yaltaqituhu ba'du sayyarah in kuntum fa'ilin. Ayat 10. Qala nyarita saha qailun anu nyarita minhum ti itu ikhwah qala nyarita saha qailun anu nyarita minhum ti itu ikhwah wa ari itu qail Yahuda eta Yahuda la taqtulu ulah ngabunuh aranjeun Yusufa ka Yusuf wa alqu jeung kudu ngalungkeun aranjeun huka itu Yusuf itrohu tegasna kudu ngalungkeun aranjeun huka itu Yusuf kudu ngabuang fi goyabatil jubbi dina poekna sumur madlamil bi ri tegasna poekna sumur wa fi qiraatin sareng dina hiji bacaan mah bil jam'i dibaca jamak fi goyabatil jubbi jadi goyabahna ngangge alif goyabatil jubbi yaltaqit mangka bakal mulung huka itu Yusuf sahaba'dus sayyaroti sebagian jalma-jalma anu keur musafir anu keur indit-inditan aya sumur paranti ngalacai nusok diangge ku jalmi-jalmi anu keur indit-inditan pikeun ngeusian bekelna. Jadi di perjalanan aya sumur anu paranti jalmi-jalmi anu beberangkatan di mana saepeun bekel kancan aya pabrik aqua
Urang mah ayeuna akan istirahat di warung meuli heula. Baretong mah ngalah heula. Jadi di mana saeupeun perbekalan air teh aya sumur ngalah heula. Engke di mana jalmi angkat-angkatan saeupeun pasti datang ka eta sumur. Yaltakit mangka bakal mulung lukotoh teh barang temuan. Uka itu Yusuf sahabat sayyaroti sebagian anu indit-inditan al musafirina sayyaroh teh asalna sayyarotun teh bahasa Arab ayeuna mah mobil. Da sayyarotun mobil zaman harita mah can aya mobil. Jelema we laleumpang indit. Sayrun teh leumpang, sayyarun teh loba leumpang, loba indit. Teu eureun-eureunan leumpang, teu eureun-eureun indit. Mobil kendaraan. Jangan baheula mah can aya mobilna. Jadi sayyarah teh jalmi-jalmi sok laleuleumpangan, nu keur laleumpang. Al musafirina tegesna para musafir, orang-orang yang sedang mengadakan perjalanan. Ing kuntum lamun kabuktian aranjeun fa'ilina eta anu migawe kabeh makana perkara arodtum anu ngamaksud aranjeun minat tapriki nyaeta misahkeun Yusuf sareng Rama. Paktapu mangka kudu cukup aranjeun bidalika ku itu ilko pigoya batil ju. Dina ayat anu kadalapan Allah ngauningakeun awal mula rencana saudara-saudara Nabi Yusuf. Id qalu la Yusuf wa ahuhu ahabbu ila abina minna wa nahnu usbah inna abana lafi dhalalim mubin. Saudara-saudara Yusuf berkata satu sama lain, sesungguhnya Yusuf dan saudaranya Bunyamin. Jadi Nabi Yusuf sareng Bunyamin masa ibu Sarama. Mereka mengatakan Yusuf dan saudaranya yaitu Bunyamin lebih dicintai oleh bapak kita daripada kita. Padahal kita ini sekelompok. Kita 10 orang, mereka cuma berdua. Tapi ayahanda kita lebih mencintai mereka berdua. Inna abana lafi dhalalim mubin. Sesungguhnya bapak kita itu sudah melakukan kesalahan yang nyata. Karena lebih memilih mereka berdua daripada kita. Nah, timbullah rencana. Uktulu Yusufa awitrahuhu ardoy yahlulakum wajhu abikum wa takunu min ba'di qauman sholihin. Supaya bapak kita tidak lagi menyisihkan kita karena Yusuf dan saudaranya udahlah. Nah, bagaimana kalau Yusuf kita bunuh? Atau Yusuf kita buang di sebuah tempat yang jauh sehingga
Bapak kita tidak lagi melihat wajahnya, maka Bapak kita akan fokus kepada kita. Nanti setelah itu kita bertobat jadi orang-orang baik. Nah, jadi ada dua pendapat. Satu, uktulu Yusuf. Di antara saudara Nabi Yusuf ada yang menyarankan, udah Yusufnya saja bunuh. Nah, ada lagi yang menyarankan, jangan, kalau dibunuh itu dosanya besar. Udah, awit rohuhu ardo yahlulakum wajwabikum. Yang penting kan Bapak kita tidak lagi melihat Yusuf. Jadi Bapak itu fokus kepada kita, maka jangan dibunuh. Udah buang saja Yusuf ke tempat jauh. Nah, ini pendapat ketiga di ayat ke-10, ini pendapat ketiga. La taqtulu Yusuf, jangan kalian membunuh Yusuf. Ini pendapat Yahuda. Qala qailu minhum, anu saur Syekh Jalaluddin Suyuti, wa Yahuda. Yahuda anak Nabi Yakub yang paling besar. Yahuda bilang, jangan kalian membunuh Yusuf. Udah, buang saja Yusuf ke dalam sumur. Kegelapan sumur. Kenapa? Karena sumur itu banyak didatangi oleh orang-orang yang sedang melakukan perjalanan. Nanti akan ada orang yang membutuhkan air sumur, menimba air sumur, maka nanti Yusuf akan berpegang kepada tali timba. Nanti akan bisa ditarik, jadi nanti akan dipungut oleh orang-orang yang sedang berjalan. Nah, betul kan? Pada akhirnya rencana ini yang dilaksanakan. Tapi bagaimana cara melaksanakannya? Nah, mulai bikin siasat, bikin rencana. Bagaimana membawa Yusuf keluar dari rumah? Nah, maka di ayat 11. Qalu ya abana malangkalan ta'manna ala Yusuf wa inna lahu lanasihun. Qalu, ngaromong itu ikhwah, ya abana, he bapak abdi sadaya, ya abana, wahai bapak abdi sadaya, ma ari naon laka eta tetep kanggo salira, la tak manna bari henteu ngarasa aman salirana ka abdi, teu percaya salirana ka abdi. La tak man nuna gitu. La tak manu na, la tak manna, sana la tak manu na. Ma ari naon laka eta tetep kanggo salira, la tak man bari henteu ngarasa aman salira na ka abdi sadaya, ala Yusufa ka Yusuf. Henteu percaya salira ka abdi sadaya ala Yusufa ka Yusuf. Kenapa? Apa alasan Bapak sampai Bapak tidak percaya kepada kami, kepada Yusuf? Tidak percaya kepada kami atas Yusuf. Wa inna, padahal saestuna abdi sadaya lahu ka itu Yusuf lanasihuna eta anu nganasehatan kabeh. Nasehatnya berbuat baik. Lako imuna tegesna anu ngadegkeun kabeh bima solihihi kana kemaslahatanana itu Yusuf.
arsilhu ma'ana godan narta wa nal'ab wa inna lahu lahafidun. Arsil mugi karsa mutus salira huka itu Yusuf ma'ana sarta abdi sadaya godan dina waktos enjing ila sohroi kategalan kalapang nya kapalataran ka batu gede sana sohro. Tiasa yarat tak wayal abdi asana tak wanal abnya ieu mah dina Quran mah da yarat tak wayal ab jadi mana tak wanal arsilhu ma'ana godai yarat tak wayal ab wa inna lahu lahafidun. Arsil muga kersa mutus salira huka Yusuf membiarkan ma'ana sarta abdi sadaya godan dina dinten enjing ila sohroi kapelataran kategalan kalapangan narta maka bakal ngangon abdi wanal ab sareng bakal main-main abdi sadaya upami ku nun narta mangka bakal ngangon abdi sadaya ro ayarta yarta wanal ab sareng bakal ulin abdi sadaya abdi bade ngangon bari ulin gitu. Binuni ngangge nun waliyai sareng ngangge iya. Tiasa narta tiasa yarta. Yarta mah cenah bersenang-senang lain ngangon. Arsil mugi kersa ngutus salirahu ka Yusuf ma'ana sarta abdi sadaya godan dina poe isuk ila sohroi ka sohro kaleuweung gitu. Narta mangka bakal senang-senang abdi sadaya wanal ab sareng bakal main-main abdi sadaya. Rota tina rota sanes tina roa narta mangka bakal senang-senang abdi sadaya wanal ab sareng bakal main-main abdi sadaya. Yarta mangka bakal senang-senang Yusuf wayal ab sareng bakal main-main Yusuf. Binuni ngangge nun wal ya pihima dina itu yarta wayal ab. Nan situ tegesna bakal babalapan abdi dina nasato tanginas leureui ucing-ucingan wanatasa nansit tegesna bakal babalapan abdi nasato bakal bangkit bakal lumpat bakal hudang lulumpatan nansit tegesna bakal bangkit abdi bakal tanginas bakal babalapan abdi wanatasa sareng bakal naon jejembaran abdi main-main bebas gitu. Wa inna sareng saestuna abdi sadaya lahu ka itu Yusuf lahapiduna eta yakin anu ngajaga kabeh. Ia mulai bikin rencana nanya, menjalankan rencana.
Qala ngadawuh Nabi Yakub, inni layahjununi an tadhahabu bihi wa akhafu an ya'kulahu dhi'b. Qala ngadawuh Kangjeng Nabi Yakub, inni saestuna kaula layahjununi eta layahjunu yakin anu prihatin nu matak ngajadikeun prihatin ni ka kaula naon antadhabu yang indit aranjeun aya dihabukum tegesna inditna aranjeun bihi sarta itu Yusuf lipirokihi karena papisana jeung Yusuf. Nabi Yakub tidak bisa dengan anak yang satu ini, tidak bisa berpisah. Selalu berduaan. Anak-anak yang lain nggak ada, Yusuf mah ada di samping Nabi Yakub. Nabi Yakub takut kan, sudah merasa takut, tapi disembunyikan ketakutan itu. Pan tadi ge atas di ditu. Latak susru'ya ka ala ihwati kapayakidu. Yang ditakutkan itu. Tapi jangan sampai pembicaraannya mengganggu mereka, gitu, menyakiti atau dianggap menuduh, maka disembunyikan. Wa ahopu jeung sieun kaula ayakula tina yen ngadahar huka itu Yusuf non adibu serigala. Al murad ari nu dimaksud ku itu dibu al jinsu eta jinisna sato galak. Wa kanat sareng kabuktosan naon arduhum tanahna itu negerina itu ikhwah kasirotan diabi etan seueur serigala. Padahal maksud nama Nabi Yakub tidak mengizinkan. Itu tidak mengizinkan. Yusuf masih kecil. Saya nggak bisa pisah dengannya dan juga takut nanti ada serigala yang memakannya. Wa antum bari ari aranjeun anhu ti itu Yusuf gopiluna eta anu poho kabeh masguluna tegesna nu katungkul kabeh. Kalian sibuk dengan permainan kalian, lupa kepada Yusuf, nanti takut kalau ada serigala. Ini Nabi Yakub ingin tahu bagaimana jawaban. Karena pada akhirnya yang dijadikan alasan oleh mereka pun Nabi Yusuf dimakan serigala. Kalu ngaromong itu iwa lain demi lamun lamu kosamin akala ngadaharu ka Yusuf non adibu serigala wanah nu padahal ari abdi sadak musbatun eta golongan jamaatun tegesna sakumpulan jami 11 orang. Bunyamin ada merenang teu apal naon da teu ikut. Bunyamin itu tidak merasa hasud, kan itu saudara Nabi Yusuf, seibu sebapa. Inna maka saestuna bisa daya idan dina nalikana itu akalahu dibu la khosiruna eta anu rugi kabeh ajijuna tegesna anu apes kabeh masa. Tuh, Bapak yo punya anak ini hebat-hebat Pak, masa ayeuna ada serigala makan Yusuf kita biarin, betapa ruginya kita, betapa lemahnya kita kan jagoan-jagoan Bapak gitu. Pak Arsala maka mutus Nabi Yakub bukan Nabi Yusuf ma'hum sartana itu ikhwah. Akhirnya diizinkan. Kola nyarita saha koilu nu nyarita minhum ti itu ikhwah huwa ari itu koil Yahuda eta Yahuda. La taktulu
ulah ngabunuh aranjeun Yusuf ka Yusuf wa alku jeung kudu ngalungkeun aranjeun huka Yusuf itrohu tegesna kudu ngalungkeun aranjeun huka itu Yusuf pigoya batil jubi dina poekna sumur madlamil bi'ri tegesna tempat poekna sumur di jero sumur wa pikiraatin sareng dina hiji bacaan bil jam'i kudi baca jama pi goya batil jubi goyabahna di jama muannas ya takit mangka bakal mulung huka Yusuf sahabat dusayaroti sebagian anu lalempang anu berjalan anu indit-inditan anu keur indit-inditan al musafirina tegesna para musafir urang mah musafir teh sok menta-menta musafir anu lalempang ing kuntum lamun kabuktian aranjeun pailina eta anu migawe kabeh makana perkara arodtum anu ngamaksud aranjeun minat taprikinya eta misahkeun Yusuf tiramana paktapu mangka kudu ngalap cukup aranjeun bidalika ku itu ilko pigoya batil jubi. Ini pendapat pertama yang paling tegas bunuh aja, pendapat kedua buang ke tempat jauh. Nah, ini pendapat yang paling lunak, jangan kalau terlalu jauh, yang penting kan nih terpisah. Nanti kalau dibuang ke tempat jauh dimakan serigala mati lagi. Udah, kalau mau melaksanakan rencana kalian, nah, saya sarankan jangan dibunuh, cukup dibuang saja ke dalam sumur yang ada di tengah perjalanan, yang suka didatangi orang-orang yang sedang berjalan untuk mencari bekal, nanti supaya mereka pungut. Dibikinlah rencana, kalau mulai trikna dijalankan, kolu sarumping we eta anu gaduh rencana teh ka Nabi Yakub untuk meminta supaya Nabi Yusuf kali-kali diperbolehkan main dengan mereka. Nah, karena tidak mungkin rencana bisa dijalankan kalau Yusufnya di rumah. Maka bagaimana untuk melobi ayahnya? Kalau ngaromong itu ihwah, karamakna datang melobi Nabi Yakub, ya abana, bapak abdi sadaya, ma ari naon, laka eta tetep kanggo salira latakmanna asana, latakmanna bari henteu percanten salira na ka abdi sadaya. Ala Yusuf ka Yusuf. Wahai Bapak, kenapa Bapak itu tidak percaya kepada kita tentang Yusuf? Kenapa Yusuf tidak dipercayakan kepada kita? Kenapa kami tidak dipercaya untuk main-main bersama Yusuf? Wa inna padahal saestuna abdi sadaya lahu ka Yusuf lanasihuna eta anu nganasehatan kabeh. Lako imuna tegesna anu ngadegkeun kabeh bima solihihi kana kemaslahatanana itu Yusuf. Pada kami kita semua selalu melakukan apa yang maslahat bagi Yusuf. Kami tidak berkhianat. Kapan kami bikin kesalahan kepada Yusuf? Iya, karena selama di rumah tidak bikin kesalahan. Hanya punya sifat iri karena Yusuf lebih dicintai oleh Nabi Yakub. Nabi Yusuf lebih dicintai oleh ayahanda. Justru rencana ini pun muncul dari sifat irinya. Di lobi. Kenapa Pak? Bapak nggak percaya kepada kami tentang Yusuf? Kenapa Yusuf tidak diperbolehkan main bersama kami? Padahal kami ini kan belum pernah berkhianat kepada Yusuf. Arsil mugi kersa ngutus salira. Ngabiarkeun salira ka Yusuf ma'ana.
sarta abdi sadaya godan dina peisuk ila sohroi ka pelataran ka lapangan nya. Narta mangka bakal senang-senang abdi sadaya wanal absareng main-main abdi sadaya. Yarta mangka bakal senang-senang Yusuf wanal absang bakal main-main Yusuf. Binuni wal ya'i pihima dina narta sareng nalab. Nansat tegesna bakal babalapan abdi wanatasa sareng bakal jejembaran abdi bermain bebas lepas gitu. Abdi babalapan jeung wargi menitu kenging ameng bisa. Abdi bade babalapan, abdi bade wah nya. Pan kete cenah abdi teh ieu putra-putra bapa jadi mujahid belatih perang pak lah gitu. Wa inna sareng saestuna abdi sadaya lau ka Yusuf lahapiduna eta yakin anu bakal ngaraksa kabeh. Kami akan menjaga. Qala ngadawu Nabi Yakub, ini saestuna kaula layah junu eta yakin jadi prihatin ni ka kaula. Naon antadhabu yen indit aranjeun aidi habukum tegesna inditna aranjeun bi sarta itu Yusuf li pirokihi karena papisahna sareng Yusuf. Jadi Nabi Yakub teh iya ku Allah dipasihan kitu kecenderungan hatinya kepada Nabi Yusuf beda dengan kepada anak-anak yang lain. Ditambah lagi tahu isyarat dari mimpi Nabi Yusuf. Semakin khawatir. Maka tidak bisa berpisah dari Nabi Yusuf. Takut ada apa-apa. Nah, tapi kan rahasia itu tidak mungkin dikatakan kepada saudara-saudaranya. Aku takut kalian apa-apain Yusuf menyok itu. Suudon. Nah, tapi dengan satu sindiran wa ahopu dan sareng jeung sieun kaula aya kula tina yen ngahakan huka Yusuf naon adibu serigala sieun dihakan serigala diboka kan lamun mikir mah nah ari ka anak nu sajen teh sieun dihakan serigala ari Yusuf kudu mengerti nah itu sengaja aku takut Yusuf dimakan serigala. Al muradu ari nu dimaksud bihi ku itu dibu al jinsu eta jenisna serigala naon we wa kanat sareng kabuktosan naon arduhum padahal bisa wae dimaksud serigala teh aku takut kalian punya sifat seperti serigala gitu kan. Hanya kebetulan kenapa Nabi Yakub bilang begitu karena ada alasan di tempat Nabi Yakub banyak serigala. Padahal yang dimaksud Nabi Yakub mungkin bukan serigala yang asli. Serigalanya adalah saudara-saudaranya. Gitu. Wa ahopu jeung sieun kaula aya pula tina yen ngahakan huka itu Yusuf non adibu serigala. Al muradu ari nu dimaksud bihi ku itu dibu al jinsu eta jenis-jenis serigala. Wa kana sareng kabuktosan non arduhum negeri na itu ihwa kasih rota di abi eta nu serigala. Wa antum bari ari aranjeun min huti itu Yusuf gopiluna eta anu lalai kabeh masguluna tegesna anu katungkul kabeh. Aku tidak bisa berpisah dengan Yusuf. Kalau Yusuf pergi dengan kalian, aku nanti jauh dari Yusuf. Aku tidak bisa. Itu alasan pertama. Yang kedua, aku takut kalau nanti dimakan serigala. Nah, bagaimana saudara-saudaranya? Qalu ngajawab itu ihwah. Tapi ngajawab dina alasan nu kadua. Alasan nu kahiji teh dijawab bener. Layah jununi antadhabu bihi. Aku sedih kalau kalian pergi bersama Yusuf.
Itu yang pertama. Yang kedua, aku takut. Nah, nu dijawab nu kadua, nu kahiji mah teu dijawab. Sabab alasan jangan ngajawab na justru lamun dijawab tidak bisa menjawab. Oh, gitu nyapa kan jangan. Aing ngaran sedih mah, sedih berpisah mau bisa diobaran kecuali dengan tidak berpisah gitu. Atau moal hasil merenan mawa Yusuf. Tidak dijawab. Kahiji nama dibiarkan saja. Alasan Nabi Yakub tidak dijawab oleh anak-anak. Kalu ngaromong itu iwah lain demi lamun lamu kosamin. Demi Allah andai akala ngahakan huka Yusuf non adi bu serigala. Wanah nu padahal ari abdi sadaya. Musbatun eta segolongan jamaatun tegesna sekumpulan. Inna maka saestuna abdi sadaya idan dinanalikana itu akalahu dibu la khosiruna eta anu rugi kabeh ajijuna tegesna anu apes kabeh pa arsala mangka ngirimkeun ngutus Nabi Yakub bukan Nabi Yusuf ma'ahum sartana itu ihwa sok baca.